Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa la musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Masih kena nerangkeun kana iman dawuhan Allah Ta'ala dina surat Al-Anfal. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Maknane wallahu a'lam. Innama mu'minuna amin pastina jami mu'min jami-jami anu beriman alladzina idza dzukirallah nyaeta jami-jami anu di mana ditutur jenengan Allah di mana disebutkeun jenengan Allah wajilat qulubuhum mangga ngarasa sieun hatena wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu jeung di mana-mana dibacakeun 'alaihim kamaranehanana naon ayatuhu ayat-ayat Allah zadatum imana mangka tambah-tambah ka imananana wa ala rabbihim yatawakkalun jeung jami mukmin teh nyaeta anu jami-jami anu ka pangeranana tarawakal maranehanana alladzina yuqimuna shalah jeung jami mukmin teh nyaeta jami-jami anu ngadegkeun kana salat wa mimma razaqnahum yunfiqun jeung kina hartana anu parantos ngarizkian kami ka maranehanana yunfiquna ngainfakeun maranehanana. An Anas bin Malik yang diriwayatkeun ti Anas bin Malik anin Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala sanyanya namantana ngadawuh as-shadaqatu tamna'u sab'ina naw'an min anwa'il balaya. Dawuhan kanjeng Rasul ari shadaqah teh eta tamna'u bisa nyegah sodakoh sabarina nau'an kana 70 warna min anwa'il balaya tina mang pirang-pirang lupa balai ahwanuha ari anu pang enteng-enteng na balai tina 70 eta albarosu baros corom ya, penyakit kulit kesrek anu pang enteng-enteng na anu mantak bisa dicegah ku sodakoh nyata baros kesrek yang penyakit kulit kurang buluk kurang sodakoh. Nah gitu weh berarti kurang buluk berarti kurang sodakoh. Allahu dawuhan Allah Ta'ala hum darajatun pikeun maranehanana nyaeta pirang-pirang darajat yakni maroti babakduha a'la min ba'din. Tegas nama pirang-pirang martabat ba'duha anu mana sawarehna eta martabate a'la min ba'din ngaluhuran ka sawarehna deui maksudna mah jelema-jelema mukmin anu kitu tea anu di mana dituturkeun jeneng Allah ngerasa sieun hatena di mana dibacakeun ayat-ayat Allah maka nambahan keimananana tarawakal ka Allah Ta'ala ngadegkeun kana salat jeung sok mikeunkeun kana hartana yang lain pakeun kana hartana tah pikeun maranehanna teh pirang-pirang darajat anu luhur tegasna mah pirang-pirang martabat anu mana eta martabat teh ngaluhuran kanu sawarehna deui jami mukmin anu kitu teh naon sababna li anna mukminina karana sanya nyana jami-jami mukmin eta tatafawatu beda-beda naon ahwaluhum tingkah maranehanna bil akhdi bitil kal ausofi dina nyokot kana eta pirang-pirang sifat al-madkuroti anu geus dituturkeun tadi nya pirang-pirang sifatna pan beda-beda jelema mukmin teh sarua dina masalah ngarasa sieun hatena nya aya jalmi mukmin anu di mana nguping jenengan Allah ngarasa sieun hatena tapi aya oge jalmi mukmin anu biasa-biasa wae. Di mana dibacakan ayat-ayat Allah maka nambahan keimananana. Aya oge anu biasa-biasa wae. Nya aya oge anu manehanana tawakal ka Allah Ta'ala di mana menang
mampirang-pirang cobaan di Allah Ta'ala, tawakal ke Allah Ta'ala, masrahkan sakabehna ke Allah Ta'ala, aya oge anu mabrutu ke Allah Ta'ala nya. Aya oge jelema mukmin teh anu sok ngadegkeun kana salat, aya oge anu henteu, pan beda-beda dina masalah tingkah manehanna nyokot kana pirang-pirang sifat eta. Kumargi kitu atuh darajatna oge martabatna oge dibedakeun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi hada mangka ku sabab kitu tatafawutu beda-beda oge naon marotibuhum pirang-pirang martabatna jami mukmin di jannati jaga ke di surga. Di surga oge jelema teh beda-beda darajatna. Li anna darajatil jannati karena sanya nyana darajat surga ala qadri amali nyaeta ngitung-ngitung karena pagawean manehanana nya pagawean amal-amalna kumaha karena nalika di alam dunia na lamun loba amal soleh nya darajatna leuwih luhur, lamun loba amal salah nya darajatna leuwih handap. Tuh nya ngitung-ngitung kumaha pagawean manehanana karena nalika di alam dunia. Wa qala atu ngadawuh deui Imam Atho, darajatul jannati yurjauna fiha bi a'malihim dauhan Atho bin Atho bin Abi Rabah maksudnya itu. Darajatul jannati ari darajat surga eta yurjauna dipaparinkeun darajat surga fiha jaga di surga dipaparinkeun bi a'malihim dipasikeun darajat surga engke di surga teh pikeun kumaha pirang-pirang pagawean manehanna. Ti ngariwayatkeun hadis Imam At-Tirmidzi an Abi Hurairah, ti Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abi Hurairah ti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala sanyana mantenna ngadawuhkeun surga Gusti Rasul, inna fil jannati mi'ata darajatin, sanyanya di surga eta aya 100 derajat. Di surga teh aya 100 derajat. Ma baina darajataini ari jauhna antara dua derajat, derajat hiji kana derajat anu hijina deui eta mi'atu amin lalakon 100 tahunun. Jauhna teh lamun teh mah ditempuh antara derajat hiji kana derajat hijina deui lalakon 100 tahunun bakatin ku ngku gede-gede na eta darajat, ku lega-lega na eta darajat. Wa an Sa'idin diriwayatkeun ti Sa'id anin Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala sanyana kanjeng Rasul madawuh, inna fil jannati mi'ata darajatin, law annal alamina ijtama'u fi ihdahunna lawasi'athum. Lawan Gusti Rasul, inna fil jannati sanya inyana di surga eta aya 100 derajat. Law andal alamina lamun tema sanya inyana sakabeh ieu alam, ijtama'u kumpul kabeh ari ngaran alam nyaeta kullu ma siwallah, sakur-sakur perkara salian ti Allah eta disebutna alam. Lamun tema sakabeh alam ieu kumpul ti yadahuna dina salah sahijina eta anu 100 derajat, dina hiji derajat eta nya salah sahijina tinu 100 derajat sakabeh alam, lawasi atuh mangka bakal mahi eta sadarajat pikeun sakabehna alam eta, bakal teh ku gede-gedena eta derajat kejaga di surga sakabehna alam dikumpulkeun nya, tah sadarajat oge bakal mahi ke ngawadahan eta sakabeh alam itu nya. Al-Abi Darda'i diriwayatkan ti Abi Darda anin Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Nabi tikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana unabiyukum bi khairin a'malikum wa azkaha inda malikikum wa alfaiha fi darajatikum wa khairil lakum min infaqil dhahabi wa fiddati wa khairil lakum min antalqau aduwakum wa tadribu a'naquhum wa yadribu a'naqukum. Dawuhan kanjing Nabi, ala unabi hukum naha cenabe jakeun entong ku kami ka aranjeun kabeh bi khairi a'malikum kana pang alus-alusna pirang-pirang amal anjeun kabeh, wa azkaha jeung pang bersih-bersihna amal ingda malikikum
mungguh raja aranjin kabeh nyaeta Allah Ta'ala nya cikang jeung Rasul ka para sahabat geuna raos bijakeun entong yeuh cina hayang nyaon teu marane kabeh munceuk urang mah nya hayang nyaon teu marane naon anu pang alus-alusna amal pikeun aranjin kabeh jeung anu pang bersih-bersihna amal mungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala wa arfa'iha jeung pangluhur-luhurna amal fi darajatikum dina pirang-pirang darajat aranjeun kabeh wa khairil lakum jeung pangalus-alusna amal pikeun aranjeun kabeh min jeung pangalus-alusna pikeun aranjeun kabeh min infaqiz dzahabi ti batang ngarinfakeun emas wa fildoti jeung ngarinfakeun perak wa khairiku wa khairil lakum jeung pangalus-alusna pikeun aranjeun kabeh min antalqau tibatan papanggih aranjeun kabeh aduwakum jeung musuh-musuh aranjeun kabeh wa tadribu jeung neunggeul aranjeun kabeh anaqhum kana pundukna musuh-musuh aranjeun kabeh wa yadribu jeung neunggeul eta musuh-musuh anaqhum kana punduk aranjeun kabeh. Cik Gusti Rasul hayang nyahon teu aranjeun kabeh ka para sahabat amal naon anu pang alus-alusna jeung anu pang bersih-bersihna mungguh pangeran aranjeun kabeh nyatana Allah Ta'ala jeung amal anu pang luhur-luhurna darajatna jeung anu pang alus-alusna pikeun aranjeun kabeh naon anu pang alus-alusna tiba tangna infakeun emas jeung perak jeung anu pang alus-alusna di pikeun aranjeun kabeh tibatan papanggih jeung musuh tuluy anjeun neunggeul ka eta musuh musuh neunggeul kana punduk anjeun qulu ngawalar para sahabat bala kantenan ya Rasulullah wartoskeun ka kami qola ngawalar di kanjeung Rasul huwa zikrullah ta'ala nyaeta zikir ka Allah Ta'ala tadi antara anu tadi disebutkeun teh nya leuwih alus kene zikir ka Allah Ta'ala tibatan anu tadi disebutkeun ngalimpakeun emas jeung perak alus kene zikir nya papanggih jeung musuh nyaeta musuh Islam maksudna mah nya panggih jeung musuh neunggeul ka musuh atawa musuh neunggeul ka anjeun alus kene zikir ka Allah Ta'ala. Ila ciksa kaul wa inna makana dzakarullahu ta'ala arba'a min sa'ilil ibadati kulliha. Ciksa kaul angin pastina bukti kaayaan zikir ka Allah Ta'ala teta arba'a luwih luhur darajatna min sa'ilil ibadati tibatan sasesana sawarehna pirang-pirang ibadah anu sejen kulliha tegasana sakabehna alus kene dikir tibakan ibadah-ibadah anu sejen ibadah puasa, ibadah sholat, zakat, jin sajabana alus kene dikir ke Allah Ta'ala naon sababna li anna sa'irul ibadati karena sanya nasa sesana pirang-pirang ibadah ibadah-ibadah anu sejen salianti dikir eta wasilah tun jadi lantaran jadi wasilah ila zikrillahi karena dikir ka Allah Ta'ala jadi tujuan namanya yaitu zikir ka Allah Ta'ala bagaimana zikrullahi huwal matlubi maka bukti atu zikir eling ka Allah Subhanahu wa Ta'ala teh huwal matlabi nyaeta anu dituju al-a'la anu pangluhur-luhurna nyaeta zikir ka Allah Ta'ala teh tujuan anu pangluhur-luhurna wal maqsidi jeung pasejaan al-aqsa anu pangtungtungna maksud anu pang akhir-akhirna ka Allah Ta'ala teh zikir ka Allah Ta'ala teh nyaon mawi jadi ibadah-ibadah anu sejen mah eta teh sebagai cukang lantaran pikeun eling ka Allah ibadah salat ibadah puasa jeung nu sejenna eta teh cukang lantaran pikeun eling ka Allah atuh kumagi kitu berarti anu dituju kurang teh anu diseja kurang teh tungtung nama eling ka Allah naon atuh migawe salat supaya eling ka Allah naon migawe puasa supaya eling ka Allah jeung sajabana ibadah-ibadah anu sejen tujuan namanya eta keur dikir ka Allah supaya eling ka Allah illa annahu yanqusimu ila ismaini kajabasa nyana
zikir ta Allah teh eta yang posimu narima kabagi ila kisma ini karena dua bagian. Zikir ta Allah taala kabagi karena dua bagian. Ahaduhuma nomor kahijina tinu dua eta eta zikrun bil lisani zikir ku lisan. Ya zikir ku lisan eling ta Allah taala ku secara lisan ku letah. Masa subhanallah, Allahu akbar di sajabana dikiran-dikiran anu mangkat ingetin urang ka Allah taala. Wal akhiru jeung deui bagian anu sejena anu kaduana nyaeta dzikrun bil janani dzikir ku hate. Nya dzikir ka bagi dua, hiji dzikir ku lisan, kadua dzikir ku hate. Bahwa mangka ari dzikir ku hate mah eta ghairu mahfudin, henteu diucapkeun dzikir ku hate mah. Nya ari diucapkeun mah dzikir ku lisan teh ngaranna. Ari ku hate mah ghairu mahfudin, henteu diucapkeun bil lisan ku lisan. Wala masmu'in bil adani jeung deui henteu kadangu ku pirang-pirang cepil. Nya da ku hate dzikir mah oge batur-batur mah moal ngadengin yeun urang teh keur dzikir, da urang dzikirna dzikir ku lisan teh. Bahwa pikrun balik ka ari dzikir ku lisan eta pikrun pikiran, nya pikiran anu maena wa mulahadatu qalbin jeung kratekna hate. Wa huwa ari dzikir ku hate eta ala maratibiz dzikri pangluhur-luhurna pirang-pirang martabat dzikir. Ya, dikir ku hate pangluhur-luhurna pirang-pirang martabat dikir leuwih alus tibatan dikir ku lisan. Lima ja'a fil khabari karena aya keterangan anu aya dina hadis tafakkuru sa'atin khairu min ibadati sab'ina sanatan. Ari tafakkur sajam eta khairun min ibadati sab'ina sanatan leuwih alus tibatan ibadah 70 tahun. Tafakkur sa'atan saatin, tafakkur sa'atin mikir-mikir sesaat sajungjungan, nya sesaat sakeudeung eta khairun leuwih alus min ibadah sab'ina sanatin tibatan ibadah 70 tahun. Wa huwa la yahsulu illa bimudawamati dzikri jeung ari dzikir ku hate la yahsulu moal bisa hasil dzikir ku hate illa bimudawamati dzikri kajaba kudu ku ngadawamkeun kana dzikir bil lisan ku lisan heula nya kudu ngabudawamahkeun ngadawamkeun dzikir ku lisan kare teh bisa hasil dzikir ku hate. Ma'am hudurul qalbi sarta hadirna hate hatta yatamakkanu sahih hatta yatamakkana sahingga tetep tumetep naon adzikru fi qalbihi dzikir dina hatena eta jalma wayahsulu sorti jeung bisa hasil mengokna hate mengkolna hate an ghairihi tina salianti Allah taala. Jadi dzikir ku hate dzikir ku lisan teh moal bisa hasil kecuali kudu ngadawamkeun heula dzikir ku lisan karek we bisa nya kitu sote ngamudawamahkeun dzikir ku lisan ma'hudurul qalbi kudu bari ngahadirkeun hatena ulah dzikir we nya ari hate hare-hare ka mana kaditu ka dieu lisan mah nya dzikir Allahu akbar subhanallah ari hate maka kaditu ka dieu bari hadirkeun hatena inget ka Allah taala Allahu akbar ingat keagungan Allah taala nya. Tah karek bisa hadir hatena hatta yatamakkan dzikru sahingga tetep eta dzikir kaelingan manehanna nepi qalbihi dina hatena jelema anu dzikir teh wa yahsul sarti jeung hasil mengokna an ghairihi mengkol atina salian ti Allah teh moal bisa mengkol istilahna mah ya. Jadi moal bisa mengkol si hate teh mantang we ka Allah taala. Lamun teh mah ngamudawamahkeun dzikir ku lisan sarta dihadirkeun hatena. Majelis Surumi ditukil dina kitab Majelis Surumi wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam.